urang sadayana masih keneh dipaparinan kesempatan, masih keneh dipaparinan taufik hidayah ku Gusti Allah, ya tiasa ngalengkah ke dampal sampean di bumi masing-masing. Lajeng riumung pulung ngahadiran karena acara anu parantos diuningakeun ka sadayana. Nyaeta riungan acara ieu sok diuningakeun ku apa? Riungan anu saperti kieu teh anu disebutkeun taman-taman sawarga teh. Anu intina dina riungan anu saperti kieu teh hiji urang teh urang silaturahmi. Ya. Hartosna silaturahmi teh nyaeta ngaraketkeun kawargian, ya. Kuayana silaturahmi kan hiji anu rengang ku silaturahmi mah bakal janten naon? Bakal janten raket. Ya, satu dah. Mali ku silaturahmi mah nu tadina sanes dulur. Ya, ku silaturahmi tiasa janten naon? Tiasa janten dulur. Mali ku silaturahmi mah anu tadi na terkenal jadi naon, jadi kenal. Oke, ku silaturahmi mah anu tadi na mumusuhan. Oke, sok ayeuna urang silaturahmi bade teras wae mumusuhan. Ya moal kan kumaha, janten hilang ya. Nah itulah numawi naon anu didawuhkeun ku junjungan urang, ya faedahna silaturahmi teh sakedikna welah sakedikna dua rupa. Faedahna silaturahmi teh sabaraha rupi? Dua rupi, ya. Hiji nyaeta jadi sabab panjang yuswa. Muga hiji jadi sabab daun lamun urang palai panjang yuswa kedah rajin naon silaturahmi, ya. Lamun urang alim silaturahmi engkena dikhawatirkeun, ya. Anu tadina dek panjang yuswa jadi naon, jadi ponok. Sok ayeuna mah teu tumaros apa ai urang teh ieu teh palai ponok yuswa teh tapi palai panjang. Jadi di mana palai panjang yuswa, salah satu resepna teh kedah rajin naon silaturahmi. Ayeuna kumaha anu disebutkeun panjang yuswa tah? Artina panjang yuswa teh kan mungkin aya pertanyaan bahwa ari yuswa merupakan jodoh pati bagja cilaka. Sekali deui naon? Jodoh pati bagja cilaka. Itu tos aya naonana, tos aya guratan nana. Andai kata piyuswaeunana teh 60 tahun, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Di mana parantos dugi kana ajal. Nah ya, mangka moal aya nu tiasa ngeser satu nyambeas kan kita. Andai kata dina keterangan seperti kitu numawi ayeuna timul, nah ku naon ieu ku ayana silaturahmi ngadak-ngadak ieu yuswa jadi tiasa naon, tiasa manjangan. Nah ini dek dihartoskeunnya pengertosanana panjang yuswa teh minimal aya dua rupi, aya dua hartos. Kieu muka hiji memang leres weh bahwa nu tadina rek yuswana ditulis teh dina lauhul mahfud 60 tahun tapi ku ayana rajin eta jelma silaturahmi ieu dihapus dina lauhul mahfud dina tulisanana lajeng dirobih dan diperpanjang. Ya ceritana dina hiji hikayat, ya ceritana ya dina hiji hikayat Kanjeng Nabi Musa alaihi salam anjeunanana nuju ceramah di depan para jemaah-jemaah. Nah ya nuju tengah-tengah ceramah anjeunana ningali aya ucing meong cokok. Eta
ucing meong jongkok teh aya teh campergo dina luhur meja tara-tara dina riungan pengajian ucing make jeung campergo gitu. Paling ucing mah ya lalan liwat ya. Kanjang najarios tah beres ya ceramah eta ucing masih keneh ngajentul. Begitu ayeuna ucing dek digebakeun ari ceuk eta ucing ya muza dak kuring mah lain sa ucing-ucing. Nah naon kita kuring mah da malaikat Azrail. Oh tukang jeung Nabi Musa alaihi salam muriding narita keneh. Ya, Nabi oge nya tuh kasumpingan malaikat Jabrail tuh. Ya. Nah, aduh, nah itu aya naon? Bawa-bawa rek nyambut nyawa kuring dek nyamper kuring lain Musa. Kuring derek nyambut nyawa nyaeta jemaah anu tadi keur ngadengikeun ceramah. Gitu. Ya. Jadi bagian teh teh eta jelema teh maot teh adalah dina tulisan anu disampaikeun surat perintah ti luhur ka kuring nyaeta poe ieu jam sakitu leuwih sakitu menit tempatna di dinya pisan. Nah tuntut dicabut nyawana justru kuring ge kaget. Nah kumaha kaget nanti iya dina tulisan jadi leuwih. Jadi leuwih dina tulisan. Jadi maot nate moal tulus poe ieu. Ya, masih ditangguhkan. Nah bisa kitu aisy horeng teh eta jelema anu kungsi ngiluriungan jeung anjeun ngadengikeun ceramah teh ya. Manehna teh gawe na teh nyaeta silaturahmi teh tulus di jaman-jaman. Ya, itulah anu matak didawuhkeun ku junjungan, jelema nu rajin silaturahmi teh jadi sabab naon cenah? Panjang yuswa. Timbul pertanyaan, harapan geus diguratkeun dina Loh Mahfudna moal bisa dirobah-robah kieu. Nu dina Loh Mahfud teh guratan teh ya moal soteh tiasa dirobah kusaha kuurang kuurang sadu bisa ngarobah karena lahul tulisan Loh Mahfud ya malah bujeng-bujeng urang para malaikat oge moal tiasa kumaha moal tiasa ngarobah ya. Nah tapi ari kunu kagunganana mah da Gusti Allah nu ngadamel Lahul Mahfudna Gusti Allah nu marentahkeun kudu nulisna ya kulantaran Gusti Allah anu kagunganana Allah kagungan wewenang rek ditetepkeun wae eta tulisan teh pantes oge rek dihapus diganti nu tadina ponok umur jadi kumaha jadi panjang umur tidak mustahil sabab Allah nu kagungan naonana wewenangna jadi teu tiasa soteh dirobah ya nasib jeung ajal jelema pati jelema kusaha urang jadi ari ku Gusti Allah mah sanu dikahalang-halang iya. Nah salah satuna penyebab dirobah ku Gusti Allah penyebab dihapus eta tulisan ku Gusti Allah penyebab ku Gusti Allah Ta'ala diperpanjang ya salah satu penyebabnya nyaeta urang rajin naon silaturahmi. Jadi memang umur naon jadi panjang. Ya, kedua, pengertian jalmi anu silaturahmi, rajin silaturahmi ya ya dipanjangkeun yuswa geningan loba jelema anu daek silaturahmi tapi umurna naon? Konon. Mungkin ya timbul pertanyaan kieu nu dimaksud panjang yuswa teh tadi menyaan yuswa ada dikumahakeun
dipanjangkeun. Kaduana nu disebutkeun panjang Yosua teh adalah ya ari umurna mah memang penuh ngan kahadeanana itu seueur kahadeanana ya kartos di mana kahadeanana seueur mangka engke bakal naon manjang nama baikna ya. Contohna jungjunan urang kandungi kayuna manjang ya para nabi, para rasul, para wali, para ulama, ya para solihin, cenang kegus para rupus kan, para wali teh contohna wali anu lingih di Mahmud, ya kurang lebih nabi kaya nanti parantos 250 tahun wali mu di Mahmud teh. Tapi geningan eta unggal dinten, unggal wengi, malah komo malam jeng dinten jumaah. Wah, di Mahmud. Ya, pinu. Padahal eta teh geus naon. Geus pupus jeung urang. Tapi naha ongko geus maot, ieu jelema ngaraleutnya. Leres henteu. Ai urang hirup keneh. Di imah. Aya nu ngaleut kawas ka Mahmud, anu geus maot teh. Tuh, ciri ya. Oh, marane atuh da eta mah jelema anu balalager, jelema anu saroleh, itulah ulama, itulah para wali. Sok sanajan parantos ratusan tahun. Kita atos tinggal tutunggul, lamun sok dina umum mah adalah geus teu hayang. Bungan eta we di urang di dieuna contona di dieu aya kuburan teu aya aya kuburan teu aya oh nya di dieu we di daerah-daerah ieu aya kuburan mah nya teu aya kuburan aya aya seueur nu ngaraleut kana kuburan eta saperti ka Mahmud oh, tak itu paling anu keur nungkul lebah tak eta teu ngabedakeun. Oh, si horeng ari jelema bageur mah para ulama, para wali geus rup ku Bandung, rap ku lemah katuruan taneuh beureum, geus tinggal tutunggul panjang we naonana teh. Tuk kitu. Kartos. Jeung cirina panjang Yosua kieu. Ya. Ari urang mah di mana-mana jarah ka kuburan bek tumaros ka sadayana, ya. Ari jarah kanu geus maot ka kuburan, apakah jarah teh erek menta doa atawa rek ngadoakeun? Sekali deui. Ayo, di mana urang jarah ka kuburan umum, apakah erek menta doa teh teteh ti mayit teh atawa rek ngadoakeun? Sepakatnya sana rek ngadoakeun. Moga-moga iman Islamna ditampi ku Gusti Allah kan gitu. Moga-moga dosa nak dihapunten ku Gusti Allah. Laras gitu. Moga-moga dicaang padangkeun. Laras gitu. Moga-moga ya alam kuburna dijadikeun taman sawar. Gak berarti menta doa atau ngadoakeun. Ngadoakeun. Ya, memang benar gitu. Tapi jola ya nalamun urang. Nusok jarah. Ya, khususnya nusok jarah. Nusok jarah ka para wali. Ka Mahmud contohna, ka Pamijahan contohna, cung-cung dede nusuk jarah ka Mahmud. Aya ka Mangkomau kumaha wali? Can aya, aya. Ayeuna cung-cung anu nusuk jarah ka Pamijahan. Sok aya di dieu. Ya, sok aya anu jarah ka Cirebon, ngacung. Ka wali, sok aya anu jarah ka wali Sanga. Madura, sok. Ha. Ini kitu. Ari jarah, anu sok jarah ka Mahmud, anu sok jarah ka wali, anu sok jarah ka Pamijahan atawa ka Cirebon, ya. Dek tumaros apa? Apakah jarah ka para wali teh? Ngadoakeun wungkul ka para wali teh atawa aya tamah di samping ngadoakeun ka para wali, minta doa di para wali, bener tumaros? Ya. Ngadoakeun wungkul ari jarah ka para wali atawa aya implik-implik
di samping ngadoakeun teh nya eta erek nyuhunkeun naon? Doa. Contoh tukang dagang usahana keur mejejes. Ya, jarah ka mana? Ka mangga, jarah ka mana? Ka pamijahan teh naon? Ayo jawab. Nikah berarti menta naon? Menta doa. Lalu sadar? Sadar atau tidak? Sadar. Contohnya, ya andai kata, ya ibu-ibu tegas beraranaan, hayang boga salaki deui. Ya, cumpa jujarah kemana? Kapamijahan, kamahmud, hayang naon? Hayang dipaparina naon? Jodoh deui. Leres henteu? Sadar atau tidak? Jadi jarak kawali teh apakah ngadoakeun wungkul atawa ditambah implik-implik hayang didoakeun? Hayang didoakeun. Leres henteu? Asa kitu? Kitu da. Tong sieun musyrik. Keur bukan berbicara musyrik, bukan ieu mah. Ya menesok jarah malah pejabat grepek jeung calon-calon pejabat di mana ayeuna hayang kapilih jadi calon pejabat atawa pejabat hayang naik naon hayang naik pangkat tuluy tataros ka ajengan tataros ka ulama jarah cenah ka ditu ka Cirebon jarah ka mana cenah ka itu ka pamijahan. Sok nguping gitu. Malah apa sorangan ya ku Bapak Bupati Bandung Bapak Haji Dadang Nasir umal tau diajak jarah ya jeung pangeresana di dieu sesepuh di dieu pangeresana Bapak jeung Haji Yahya kan dah umal tau ka Demak ya. Malah waktu saanjeunana bade nyalon deui bupati kadua kali. Karena leut jalah jeung para ulama genep beus. Hayu zumping teh ka ditu ka makam Demak. Tah ieu teh kasadayana nyuhunkeun doana. Ya pangna ieu diajak jarah ka dieu teh nyaeta nyuhunkeun barokah jeung doana ieu ti anu dijarahan teh hoyong ngadeg deui janten naon jan bupati han ieu pejabat oge geuningan hayang naik pangkat teh leosna teh ka mana deui ka kuburan padahal saliwatan mah pan geus maot komo ari wali sanga mah ieu. Wali sanga teh aya na teh dina jarum meneng na teh dina taun 1450 Masehi. Sekali deui. Para wali sanga teh 1450 Masehi ari ayeuna teh saung sabaraha? Tos taun 2020 kan? Berarti di tahun 1450 dugi ka ayeuna parantos sabar taun. Kurang langkung teh sabar taun. Tos 570 taun. Saha teteh para wali sanga geus jadi tulang taleng mun jelema umum. Leres teh. Tapi eta ngaleut, unggal siang unggal wengi teh nya eta nu jararah teh termasuk urang anu asup jarah, termasuk ye anu tukang usaha hayang mogok maju usahana, termasuk ye anu gadis-gadis rada telat. Ya, jodohna leres teh. Tah, termasuk ye pejabat nu hayang naek pangkat ya leos ngaradon jararah nyuhunkeun naonana nyuhunkeun luluberan barokah karomat bahkan kitu ya. Nah di samping ngadoakeun teh aya tambihna beda jeung ngadoa jeung ngajarah anu
aya dina bibir bumi urang kah? Ya, nah malah sabenerna lamun dilenyeban anu osok jarah nyuhunkeun karomat para wali, umumna jararahna ka para wali teh adalah di mana aya kahayang. Leres teh? Di mana aya pangabutuh? Leres teh? Di mana aya kasusah? Nyaleos jarah ka mana? Ka makam-makam para wali. 75% boga kasusah, boga kahayang, boga pangabutuh. Nyohonkan doa 25% ngadoakeun. Leres teh? Beda jeung jarah-jarah ka mana nu aya di bibir bumi urang. Ari eta mah aya nyuhunkeun doa ti aranjeunna atawa hanya ngadoakeun unggul. Ningtuh. Tuh ari para wali mah meskipun geus pupus ge ciri eta teh panjang naonana. Yuswana karana tadina bagur. Oh, si horeng nu disebutkeun panjang yuswa teh hartina teh nya eta jelema bageur mah manjang ya meskipun parantos naon rup ku padung rap ku lemah katurubat tadeur beureun tah salah satuna nu bageur teh nu daek silaturahmi kartos lamatak jelema nu daek silaturahmi adalah jadi sabab panjang naon tah panjang yuswa teh kitu ya. Ya, jelas teu. Jadi teu tukuh panjang yuswa teh ayeuna. Yeuwe umurna nepi ka ratusan taun kulantaran daek silaturahmi terus katamah-tamah daek ngadoa tawil umurona. Ngadoa panjang umur nyuhunkeun yeuh. Nah, jadi engke meureunan umurna teh ratusan taun aya nu memang kitu. Tapi meskipun ayeuna urang dipaparilan panjang umur ge gara-gara pikir raraoskeun. Genasa teh panjang umur ratusan tahun lamun seung cager jeung lamun anger ye teu ropoh bener ya ai ku ropoh mah da meusi kuna ayeuna sehat kuai geus 80 mah 100 tahun untu geus teu araya kulit geus naon geus parareot tuluy ayeuna nangtung oge geus kumaha geus kunang inteuk mangga we ari mesin weuteuh keneh ari kalasori geus butut kitu kan reyon ya naon hartina panjang umur jelas teu. Nah lumatak hartosna panjang yuswa teh aya sababaraha pangartosan. Jadi dawuh Nabi telepat sajelma anu rajin silaturahmi mangka pasti bakal dipabarina naon panjang yuswa teh seperti kieu. Mudah-mudahan sadayana sing panjang yuswa. Ya, kadua ya kagunaan silaturahmi teh sadayana tos populer nya eta babari rejeki. Hai dek tumaros apa hari ieu teh urang teh kana rejeki teh hayang sulit hayang babari. Babari. Hayang sakedik hayang suul. Kitu sing daek silaturahmi ya insyaallah mudah-mudahan liungan anu seperti kieu teh nyaeta liungan silaturahmi sing jadi sabab liungan ieu sabab panjang yuswa. Kadua sing jadi sabab liungan silaturahmi ieu babari rezeki ayeuna katamah-tamah dina riungan silaturahmi ya teu ngadoa teu nanaon ku silaturahmi wungkul jadi sabab panjang yuswa jeung jadi sabab babari rejeki. Ari pek teh riungan nu saperti kieu teh lain silaturahmi wungkul di dia teh riungan teh urang teh babarengan ngadoa ya ngan teh urang teh urang sasarengan naon ngadoanya teh nu disebutkeun istighosah ya ngadoa teh nyalira
di pangsalatan ya tengah wengi sae ngadoa teh sae ya ya nah mun ayeuna ya ngadoa di nukil oge memang langkung naon langkung sae margi nukil ya lamun urang ngadoa cumpon persyaratan doa ai persyaratan doa teh teu seueur da lamun hayang diijabah tok ser lamun hayang diijabah doa tok ser persyaratan teu seueur aya 10 rupa ya sabaraha cenah 10 rupa lamun urang ngadoa hayang diijabah nu diijabahna naon tok ser ya sabariji cenah persyaratan teh 10 tatong wa kamuluk-muluk nu 10 teh ya. Hiji kedah gaduh wudu bersih tina hadas bersih ya hadas alit hadas ageung ya dua kedah bersih tina najis dua ta. Ya artina ngadoa selalu kagungan naon wudu bersih tina najis sapertos bade naon salat ya tos ya dua ta katilu ngadoa teh nyinghareup ka mana ka kiblat ya itu adalah salah satu persyaratan palay diijabah naon doa ya jeung satuluyna make kudu keyeng yakin jeung sagala rupa ieu mah nu dibejeng enggalna we nya bejeng enggalna nu paling penting aya nu paling penting ya syarat diijabah doa tokcer syarat diijabah doa kontan gitu nu paling penting adalah halal katuanganana halal leutanana halal anggoanana halalna halal murni bujeng-bujeng haram remeng-remeng oge henteu murni ya taeta nu syarat doa nu paling naon nu paling hese ya eta ari gaduh wudu mah teu butuh hese tinggal naon tinggal wudu kan lajeng ayeuna bersih tina najis teu pati hese sapertos urang bade naon bade salat nyingareup ka kiblat teu pati susah ya nu paling susah teh naon cenah halal katuanganana leueutanana sareng naon anggoanan halalna halal murni sabab bae halal teh aya halal murni aya halal remeng-remeng kita ya nah di mana katuanganana di mana leutanana di mana anggoanana ye jangankan haram remeng-remeng pun halalna penghalang naon ijabah kartos teu kita numatak ari para wali nu baheula para ulama nu baheula memang ngadoa di pangsalatan kapung-kapung di guha kapung-kapung ayeuna khalwa nyalira tengah wengi pantes keur maeukeuh ya khusyuk katamah-tamah iya ya katuanganana leueutanana anggoanana kumaha tuh halal halalna halal murni pantes doana entah pakai bujeng-bujeng jeng perem-perem doana entah kudu pakai peperuman jeng entah kudu pakai tiba perekat nuk itu mah hujan hari tak kene hujan kita kartos gering mana hari tak kene gering cagur hari tak kene cagur itu kudu pakai tiba perekat Allahumma Allahumma dan margina margina persyaratan doa nu paling naon nu paling penting nu paling sulit nyaeta naon halal naon dana cena tuangan naon deh leuteun naon cena angoan nu halalna teh halal naon teu kacampuran naon remeng remeng sumawana lamun naon
semua lamun haram. Ya, kartos. Nah, cara kieu contohna. Urang kagungan motor. Motorna weutuh. Lajeng di bensinan. Ari bensinna kacampuran cai. Kira-kira bakal hirup mah. Malah bujeng-bujeng ayeuna teh kantenanya kantenan ieu kacampuran cai, kacampuran minyak tanah we. Minyak bensinna bade hirup moal, moal ya. Kantenan upami kacampuran teh ku kolomeran. Ayo bade hirup motorna weuteuh. Bade hirup mah bujeng-bujeng maju atuh. Bujeng-bujeng nepi kana tujuan bet hirup oge kumaha. Henteu, naon margina lain motorna nu rusak. Da weuteuh motorna mah ngan bensinna kacampuran kolomeran. Lain doana anu gote. Da doana mah Allahumma, malah doana mah Quran, malah doana mah itu doa ieu ngan sing emut. Iyo minyakna, iyo minyakna kacampuran naon? Kacampuran kolomeran. Atuh gerejet. Kartos. Nah, matak nu paling sulit syarat ijabah doa nu ijabah nakot adalah nyata itu minyakna kudu murni kita tuangan jeung leuteun gerak teu kudu peureuman teu kudu tipe perket teu kitu mah ya kulantaran ayeuna syarat doa ieu anu 10 koma nu eta nu sulit teh ya maka aya deui cara ngadoa teh. Ya, kumaha cara ngadoa teh di mana teu kabedang syarat nu eta ngadoa rereongan. Ya, ari rereongan mah mesing ayeuna motorna. Cek paribasana teu deukeun hirup, ka ari rereongan loba batur urang didorong ku sarerea maju euy. Motor paeh ge bisa naon? Bisa maju jeung bisa nepi kana tujuan. Naon sababna? Rereongan tuh didorong ku sarerea. Kartos. Atah kitu. Nah, contohna deui. Lamun urang ayeuna, ya. Aya pangabutuh tuluy urang erek ka bupati. Komo ka gubernur. Komo ka presiden. Tuluy ceceleng-cengan sorangan dek dianggap moal. Wah, kecuali orang-orang yang sudah dikenal oleh presiden baru, ya orang-orang dekat keluarga presiden, keluarga istana mungkin cecelencengan itu mungkin akan didengar. Leres teu? Itulah para wali-wali Allah di mana ngadoa ka Gusti Allah. Tidak ada jeuna mah tidak. Anggota-anggota orang-orang istana kartos. Ya, ai orang-orang rakyat umum, rakyat jelata bisa cecelencengan. Moal. Lamun urang aya kahayang teh moal, tapi kulo babatur mah grepek. Demo. Di mana-mana demo, sekedip sareng agungna itu bakal dikumaha. Didengar kartos meskipun itu adalah orang-orang kecil rakyat jalata tah mun urang ngadoa nyalira teu husu oge di mana ngadoa nyalira ieu katuanganana ya kacampuran tear mengremeng maka neangan di mana ngadoa teh cara nu kadua kumaha cara nu kadua nya eta saperti kieu urang rereongan. Ya, tak urang dahina teh urang ngajukeun permohonan rereongan. Bari tumaros. Ya kana halal hadir. Ya teh karagungan pangabutuh teh. Karagungan kasusah teh. Ha, geuningan seuleuh nya. Komo karagungan kapalain teh. Wah, eta mah. Aya nu karagungan kasulitan.
Arya nu kagungan kasulitan itu eta. Tah sok ayeuna mah urang rereongan naon ngadoa gerak ku rereongan mah. Kantos mesin bensinna kotor oge. Dikumaha ku saraya? Dorong. Pasti bakal naon? Bakal nepi. Numawi jung Yunan ngadawuhkeun di mana dina riungan hiji riungan aya jelema iman nu di riungan teh iman aya 40 jelema aya sabaraha tah nu matak di mana riungan ulah kurang teh 40 teh eta jumaah ulah kurang teh sabaraha 40 riungan pangajian riungan doa ulah kurang teh sabaraha 40 ya dauhan jung Yunan mangka pasti dina eta riungan nu 40 aya hiji jelema anu ku Gusti Allah Taala diangkat jadi wali Allah anu doana diijabah ku Gusti Allah tu kitu urang teh teterang teterang saha teterang teterang mending naon mending ayeuna urang ngariung saperti kieu tah mudah-mudahan nya ke jumaah anu bakal dongkap silih bejaan urang naon hiji tadi silaturahmi teh kagunaanana sabaraha rupa hiji naon cenah panjang yuswa terus dijelaskeun pangertosan panjang yuswa kadua silaturahmi teh naon cenah babari rejeki katiluna ieu urang teh riungan nu saperti kieu teh urang babarengan ngahiras naon ngahiras ngadoa kitu ngahiras ngadoa doanya lira urang teh teu pati usum katamah minyak bensinna naon kotor ari ku loba batur mah kumaha rereongan sasieureun sabeuneureun kartos hek urang lobaan teh gimana makin seueur anu ngadoa na nu demo na komong kan tuh masa peristiwa 212 kan kita ayo surma itu seketik agenda cepat didengar nanti matak silitoel urang naon urang bantuan rereongan naon ngadoa lain urang teh loba pangabutuh gitu lain urang teh loba kasusah lain urang teh boga kasulitan lain urang teh loba kahayang yuk babarengan kartos teh geus kitu ieu ningangna malam naon wah malam Jumat luar biasa sok diuningakeun kan dina katerangan dawuhan jung Yunan bahwa dinten Jumaat teh sayyidul ayyam rajana poe. Margi sagala rupa aya rajana. Apa ngawartosan? Sagala rupa aya rajana. Gerak. Rajana para nabi. Apa sadaya jung Yunan urang Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rajana para malaikat. Malaikat Jibril alaihi salam itulah rajana malaikat. Rajana kitab suci. Kan kitab suci tak ayat 104. Ya, nu opat heulaanna Toret, naon deui? Jabur, naon deui? Injil, Al-Qur'an. Naon nu jadi rajana? Al-Qur'anul Karim. Ari Al-Qur'an teh suratna aya 114 surat. Eh sabaraha? 114 surat. Ayatna aya 6660 ayat. Pokona malah angka 6 sing inget ngarah teh hese. Jadi ayat Qur'an angka sabariji? Genap kita yang ngerti sih. Genap ribu, genap ratus, genap puluh genap ayat.
andai kata aya nu jebatkeun anteu jejeg 6600 gana diitung-itung ku abdi andai kata aya 600 6445 atau 6450 sekian heh kene kumaha anjeunna kitu ya itu ge ku sorangan. Nah, ngan ieu mah dawuhan para ulama ayat Quran teh sabaraha? 6666 ayat. Tina genep aya nu jadi rajana. Eta ayat Quran, aya nu jadi naonana cenah? Rajana, naon cing rajana ayat Quran? Bismillahirrahmanirrahim. Tah, aya bismillah ape? Aya nu naon deui? Surat Yasin eta mah surat rajana ieu mah ayat geus aya anu uninga teu ajan ah yo lamun atos uninga pe lamun can uninga jujur tong asa-asa da moal dipetel moal apa-apa mun can uninga jujur geus uninga teu ajan palay uninga kitu ku jujur ya ya. Lamun jujur rek dibejaan. Rajana ayat Al-Qur'an nu 6666 ayat adalah ayat kursi. Ayat naon cenah? Jungjunan ngadawukeun ayat kursi sayyidu ayil Qur'an. Ya, ayat kursi adalah rajana ayat Qur'an. Ya. Sagala rupa di mana geus beunang rajana mah angus babari. Larasan teu hiji nagara di mana geus beunang naonan. Kabeh ge bakal taluk ya. Nu matak di mana geus beunang ayat kursi, sakabeh ayat Al-Qur'an. Nepi ka dina katerangan didaukeun gunjung-junjungna, jelema di mana maca ayat kursi unggal waktu salat ya. Unggal waktu salat fardu tas salat fardu maca ayat kursi sekali ya teu pernah heureun teu pernah kaliwat mangka di mana maot eueuh hahalang antara manehanana jeung sawarga iwati hahalangna teh maot teh wungkul dina harti hos maot terus kemana? Sawar kata habis itu apa tanagana ayat kur naon sababna sabab ayat kur ya naon naon tuh rajana kartos tuh jadi ayat Quran oge okay. Ayah raja ayah bulan ayah raja anak bulan naon Ramadan ning tuh ning ya peting malam aya rajana malam naon cing salah judul Quran tah sotoy ya geus uninga teu ajan palay uninga rajana malam adalah malam Lailatul itu ai namanya horse rajana malam teh malam Lailatul panurang sering ada ngung Lailatul Qadri khairun min alfi syahr kan bahwa malam Lailatul Qadar rajana malam anu kaistimewaanana lebih unggul daripada 1000 bulan itulah rajana naon rajana malam lamun rajana poe tah poe naon kartos ya mun rajana dinten dinten naon lamun rajana malam malam naon lamun rajana bulan bulan naon lamun rajana tanggal ayo ayo ya sok ya. Ya, 15 ayo geus uningan can palay uningan oh ada di bejaan rajana tanggal tanggal salapan rayagu tanggal hiji jadi
ngalahin rajana tuh. Sekali deui rajana tanggal salapan rayagung, tanggal salapan rayagung teh nya eta ningang wukuf jamaah haji di Padang Arafah. Sekali deui wukuf jamaah haji di Padang puncakna jemaah haji di seluruh penjuru dunia nu disebutkeun ngahajikeun ngahajikeun teh kudu tanggal salapan rayagung. Maka tanggal salapan rayagung jadi rajana naon? Rajana tanggal. Rajana dinten? Rajana malam. Rajana bulan. Rajana tanggal. Rajana malaikat jadi ayat rajana ayat Quran ahli geus nama sagala ge aya naonana geura contona ya karinyuh rinyuh aya naonana geus aruninga raja rinyuh naon ngaranana naon ngaranana cenah kita budak apa itu. Jadi rinyuh gaya naonana aya rajana ya kuuk teh gatuh nah teh bahasana teh lain kuuk gatuh jadi raja narinyuh teh naon gatuh geus aruninga gatuh encan aku mah barudak ayeuna mah apaleun encan apa gatuh nya teh ya malah nyiruan oge aya naonana. Di mana hayang minah kenyiruan ye ripuh tuh kapangih lanaonana mah ratuna teh cana ka ratuna geus cana ka ratuna ya geus teh sok katuna dina kanangna bulan dinya kabeh bakal ngaruh ya ah sagala ge aya naonana nah geus ya hentong panjang-panjang teh takeh hukun heulanan ayeuna mah heulanan urang teh ieu teh malam Jumat kitu. Dina malam Jumat jeung dina dinten Jumat ya didawuhkeun ku jungjungan sebaik-baiknya hari. Anu mana dina dinten jeung malam Jumat 24 jam aya 1 saat. Saat itu duka sajam. Saat itu duka samenit. Saat itu duka sadetik. Cuman ada satu naon saat anu disebutna saat ijabah anu jelema iman ngadoa ka Gusti Allah ningang dina saat eta tok cep langsung ya aya saat naon cenah ijabah dina lebet sabaraha 24 jam. Jam sabaraha? Itulah rahasia. Itulah rahasia. Kita maka aya anu ngintipna teh nya cara Lailatul Qadar. Lailatul Qadar kan rahasia. Jadi cenah ceuk sawareh mah 27, ceuk sawareh mah 21, ceuk sawareh mah 29. Cek sawareh mah tanggal 17 Ramadan. Cek sawareh mah lilikuran gitu. Saking itu rahasia. Lamun sekurang ayeuna palay. Ya, kenging Lailatul Qadar babari sebenarnya mah. Papay we sabulan Ramadan. Pasti. Pasti ya. Nya kitu deui dina dinten Jumaah. Palay ningang saat naon? Ijabah papa iwe sadinten sawengi 24 jam. Pasti kena kartos tah susuganan urang teh malam Jumaah ngadoa sasarengan teh nya eta ningangna kena kana naon teh saatul ijabah jelas teh alhamdulillah. Jadi ayeuna urang riungan nu saperti teh urang sasarengan naon? Ngadoa. Sakali deui riungan nu saperti kieu hiji naon? Silaturahmi. Dua sasarengan naon?
sasarangan ngadoa. Iya. Geringannya tada urang mah ibu-ibu nya naonna urang mah adalah disebutkeunna teh barho. Naon hartosna barho? Naon hartosna barho? Ari bubar poho. Ari poho leuheung sanggeu bapa mah ari bubar ari poho pohona teh ari bubar leuheung ari ieu mah encan ge bubar atos naon. Jadi encan ge bubar atos naon atos poho tanu mawi urang riungan pangaosan ulah leat liren teh karena aya eta cingho ya karena aya bar ho da lamun urang na teu bar ho malah ngaji mana teu kudu mineng-mineng teuy kan kurang kulantaran urang na naon teh bar ho maka ngaji teu kengeng naon teu kengeng leren jangankan sudah bubar encan bubar ke geus naon geus poho sakali deui riungan seperti kia teh hiji riungan silaturahmi kadua riungan ieu teh riungan naon ngadoa sasarengan kartos ya ngadoakeun ya sing emon hiji ngadoakeun teh eukeur urang. Yang kedua ngadoa kente eukeur dulur-dulur urang. Ngadoakeun eukeur nu hirup. Ngadoakeun eukeur anu maot. Eta teh bae sanes doma. Lamun doma bae. Lamun jalmi maot. Lamun pahlawan. Kupus. Jawab, lamun pahlawan kupus. Gugur pahlawan maulah maut. Ya, ya. Lamun paeh makanan naon? Me. Me naon? Paeh. Nah, urang tadi umung pulung seperti sekiete ngadoakeun kangge urang, ngadoakeun kangge dulur, nang ngadoakeun kangge nu hirup, ngadoakeun kangge anu tuh. Gitu ya kartos teh osok ayeuna urang ngamal dinten kapeung-kapeung aya waktu kapeung-kapeung teu aya waktu tah nu matak sok urang ngariung nyisihkeun waktu urang sasarengan naon teh ngadoa teh ya ayeuna katama-tama dina ngadoa teh maca Quran Yasin teh. Urang maca naon? Salawat. Ya, ya. Jungjunan urang ngadawukeun aksiru minas salati alayya yaumal jum'ah wa lailataha. Ku arajen kabeh lobakeun maca salawat ka kami yaumal jum'ah dina poe jum'ah wa lailataha jeung dina naonana dina malemna. Ya. Tahu orang tak itu ukur malukur dinten Jumat dinten mulia malam Jumat malam mulia tak pantas didaukan kujungjunan lo bangun ke kami maca salawat poe Jumat jeng malam na naon sababna sabab hari Jumat jeng malam Jumat ganyaran ibadah segala ibadah lain dengan dinten-dinten nusanis. Ahad sama-sama hari 24 jam. Sabtu sama-sama hari 24 jam. Rebo juga sama-sama 24 jam. Dina poe Ahad salat, dina poe Jumaah salat. Dina poe Ahad salawat, dina poe Jumaah salawat. Dina poe Ahad sedekah, dina poe Jumaah sedekah. Ieu bakal lain ganjaranana antara salat poe Ahad jeung salat poe Jumaah. Antara sedekah dinten Ahad jeung sedekah dinten naon Jumaah antara maca selawat dinten Ahad sareng maca selawat dinten Jumaah antara maca Quran dinten Ahad sareng maca Quran dinten Jumaah ada perbedaan malah jauh 70 kali lipetan dina hari Jumat jeung dina dinten Jumaah 70 lipat ganjaran naon ganjaran ibadah dan mata kariu mangpang mengpun urang malam jum
jadi tong banyak-banyak ayeuna apa dina saat ieu sejasa sadu geus sababaraha malam Jumat hadirnya hampura kasadayana lain apa ya goreng hate tapi apa teh lomba ting naonana cabakeunana kita geus oke ayeuna apa ngaturkeun nuhun ya kasadayana anu halal hadir ibu-ibu bapak-bapak tinu caket tinu tebih ya anu mana nyaeta ngeresakeun riung mumpulung dina saat ieu nya oge anu kalangkung-kalangkung malah waktos aya pangeresana Habib Ali nya Habib Ali anu ti mana di Garut kan tah anu mudah-mudahan ayeuna oge dina malam ayeuna oge mudah-mudahan ya keresana Habib sa Habib Kadim mudah-mudahan teu aya wagelan oge ayeuna aya tambih alhamdulillah keresana ieu guru urang di dieu nyata pangeresana bapa yang Ustaz Jamal ya ayeuna insyaallah ya hadir atau hadir di dia ngiring-ngiring ya acara ya apa mah moal panjang-panjang silaturahmi we jeung nyaeta apa mah ayeuna teh meureunan odek nanamina teh mitumeyan ieu we mitumeyan hadiah nya mitumeyan hadiah keun salajengna mah teraskeun ngaos yasin kan aya pun anak sa aya aya geus aya geus aya ya yuk urang sasarengan sadayana anu teu acan kabagian ya majmu syarif teh silakan aya keneh sabarejeun deui tilu deui ya ya obat setel deui nya ya yuk urang sasarengan ngadoakeun kangge wargi-wargi urang anu dina deungeut ayeuna nuju teu Dararamang aya wargi urang anu dina nuju teu Dararamang deungeut ayeuna aya tah kitu urang doakeun muga Gusti Allah engal-engal maparinan kasehatan wargi-wargi urang anu nuju kagungan kasesak kanyeri kaperi anu kagungan kasulitan urang doakeun muga-muga Gusti Allah engal-engal ngahilangkeun kasesahna ngicalkeun kanyerina kaperina kasulitanana digentosan ku kalancaran ku kabingahan amin oke urang teh ulah hilap ngadoakeun nagara ngadoakeun lembur mungkin urang sadayana ngadamu nagara urang teh ayeuna teh eukeur disebutna teh tiis-tiis jahe malah ayeuna mah geus aya tiisan diseragam mah manas kauning aku sadayana kumaha kejadian-kejadian apakah kejadian-kejadian di pusat DPR wakil-wakil rakyat urang mungkin ngadangu sekedik sareng agenda ya aya aturan-aturan anu sengaja eta aturan anu intina untuk merugikan rakyat oge cirina ieu na dijieuna eta aturan teh tengah peuting teu pupukuh rakyat anu keur sare tuluy ayeuna terjadi demo di seluruh kota di Bandung di Dago mungkin urang kauningannya anu di Garut anu di Lampung anu di Makassar tah urang ngadoakeun moga-moga Allah ngajadikeun lembur urang sing dijadikeun lembur subur makmur gemah ripah lon jinawi nagara urang nagara anu repeh rapih kertara harja amin moga Gusti Allah enggal ngajahit sagala rupi krisis sareng musibah anu menimpa ka urang sareng ka dulur-dulur urang. Amin. Ya Rabbal Alamin. Sarta buka ngadoakeun pamarentah. Para pejabat-pejabat negara ti pejabat nu paling luhur. Dugi ka pejabat nu paling caket ka urang. Bapak camat, ibu kades, bapak RW, bapak RT. Eta teh pejabat. Pejabat negara. Doakeun kusadayana. Moga Gusti Allah maparinan taufik sareng hidayat amin petunjuk petun
petunjuk, pertolongan ke arah jenana diterbukakan mana nah, karena jalan kasayan ya, jalan anu menguntungkan anu jadi rakyatna, amin. Sanes jalan anu ngarugikan, menyangsarakan anu jadi rakyatna. Doakan kusadaina para pejabat yang aparat negara, moga Allah maparinan kakiatan ke arah jenana tiasa ngehuyuk dayuh ngolah negara ya, nyana ke urang sadayana janten rakyat makana jalan kasayan sanes jalan kaawonan, jalan anu dipikarido ku Gusti Allah, amin ya rabbal alamin. Oke urang dinariungan ayeuna teh urang ngadoakeun anu tos marulih karomatullah, karuhun-karuhun urang, guru-guru urang, sepuh-sepuh urang, rerencangan urang, ahli, wargi, baranya, tatangga. Oke terutami ya ahli kubur anu parantos ngadamel jasa kasayan khususna di wilayah Cimaung sabeulah. Oke kecamatan Cimaung. Ya, ya. Karuhun-karuhun terutama ibu sarang rama urang. Oke mertua-mertua anu teus nuntun marulih karomatullah. Umumna sadayana ahli kubur, mu'minin mu'minat, muslimin muslimat di mana bae ayana. Ya Allah, mugi Gusti nampi kana iman Islam aranjeunanana. Amin. Mugi Gusti ngahampunten segala rupi kaluluputanana. Mugi Gusti mukakeun lawang langit kangge arwah aranjeunanana. Lungsurkeun hujan rahmat ka aranjeunanana. Caang padangkeun di alam barzahna. Jantenkeun alam kuburna patamanan-patamanan sorga. Amin ya rabbal alamin. Jisim abdi sadaya ya Allah, anu dina danget ieu masih keneh dipoparinan kesempatan yuswa ku Gusti. Ya Allah, panjangkeun yuswa abdi sadaya. Ya Allah, paparinan kesehatan lahir batin abdi sadaya. Ya Allah, paparinan taufik sareng hidayah, petunjuk pertolongan kakiatan abdi sadaya sing dijantenkeun jalmi anu saleh. Ya Allah, paparinan anak incu turunan-turunan anu saroleh, kempel ke nabi sadaya sareng kempelan jalmi-jalmi anu saroleh. Ya Allah, paparinan luluberan ke jisim abdi sadaya, luluberan barokah karomat syafaat jalmi-jalmi anu saroleh. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah, kempel ke nabi sadaya sareng kempelan jalmi-jalmi anu saroleh. Ya Allah, jemarkeun rizki abdi sadaya anu halal. Ya Allah, lancarkeun segala rupi usaha sareng urusan abdi sadaya anu sahe. Ya Allah, sehatkeun abdi sadaya tina segala rupi panyawat, hilangkeun tina segala rupi kasesah, icalkeun tina segala rupi kanyeri kapeurih, tebihkeun tina segala rupi balahi. Ya Allah, pageuhkeun iman sareng Islam abdi sadaya sing dugi ka kabantun maot. Ya Allah, paparinkeun ka jisim abdi sadaya rizki maot husnul khatimah. Ya Allah, entengkeun abdi sadaya dina saatna sakaratul maot. Salamatkeun abdi sadaya di alam kubur, di alam mahsyar, dina waktos hisaban, dina waktos timbangan, dina waktos nyukang siratal mustaqim. Salamatkeun abdi sadaya ya Allah dina siksa neraka. Paparinkeun ka jisim abdi sadaya ya Allah tempat kanikmatan anu abadi, sawarga jannatun na'im. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Jisim abdi sadaya dina deungeut ieu riung mumbulung ngajengkeun permohonan doa ka Gusti kalayan sejata tawasul ngadamel cukang lantaran. Ya Allah, melalui keagunganana asma Gusti. Ya Allah, ya Karim, ya Rahman, ya Rahim, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Badi'as Samawati wal Ardhi, ya Dzal Jalali wal Ikram. Melalui keagunganana Nabi Gusti, kadeuh Gusti junjungan abdi sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, melalui keagunganana para nabi, para rasul, para malaikat mukarrabin karubiyin,
melalui keagungan para wali, para ulama, para syuhada, para salihin, melalui keagungan malam Jumat ieu anu dimuliakeun ku Gusti. Ya Allah, melalui keagunganna Saatul Ijabah anu dirahasiakeun ku Gusti. Mugi Gusti ngahapunten dosa jisim abdi sadaya. Ya Allah, mugi Gusti ngahapus kaluputan abdi sadaya. Ya Allah, mugi Gusti ngabulkeun permohonan doa jisim abdi sadaya. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin wa bisirri asrari Ummul Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbil ghafli amin. Yu urang sesarengan ngaos istighfar 3 kali, ngaos syahadat 3 kali, ngaos shalawat 3 kali. Mangga. Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwa hayyul qayyum min kulli dzambin wa atubu ilaih. Syahadat 3 kali. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Salawat 3 kali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyyu ummiyyu ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyyu ummiyyu ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyyu ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma anta maqsudi wa ridaka matlubi. Adina mahabbataka wa ma'rifataka ya Allah. Nun Gusti Pangeran jisim abdi sadaya. Gusti maha uninga kana kaayaan jisim abdi sadaya. Dengan ieu riung wangbulung teu aya kajabi, seja syukuran ka Gusti kana segala rupi nikmat anugerah anu parantos dilimpahkeun ka jisim abdi sadaya. Nikmat ageung, nikmat alit, nikmat lahir, nikmat batin nu karaos anu karaos, nikmat anu abdi terang, nikmat anu teu terang. Anu jisim abdi teu tiasa ngawincik hiji-hijina sareng teu tiasa syukuran anu saleres-leresna. Ya Allah, jisim abdi dina dengat ieu sejamilari pangapunten. Tina sagala rupi dosa jisim abdi sadaya, dosa ageung, dosa alit, lahir, batin anu karaos, anu teu karaos, dosa anu terang, dosa anu teu terang. Dosa ka Gusti sareng dosa ka sasama makhluk Gusti. Ya Allah, dengan ia jisim abdi sejam milari rahmat sareng kaliduan Gusti. Kalian sejam intunan hadiah Fatihah kajungjunan alam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kasadayana kulawargina sewuputuna kasadayana para sahabatna radhiyallahu anhu wa ada alaina min barakatihim wa amadan nabi madadihim nabi suhun gerlulu beran barokah karomah syafaat aranyidanana kang jisim abdi sadayana di dunia sareng di akhirat syaulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli amin. Sejang intunana di Fatihah kasadayana para nabi, para rasul, para malaikat mukarrabin karubiyin, sadayana para wali, para ulama, para syuhada, para salihin, para wali nu kantos dijarahan ku jisim abdi, para wali nu tacan pernah dijarahan ku jisim abdi, para wali anu abdi terang, para wali anu tu terang. Ya Allah, khususna para wali nu leungih di makom Mahmud, para wali nu leungih di makom Pemijahan, para wali nu leungih di makom Cirebon, para wali
anu nyebarkeun agama Islam di Pulau Jawa, kum sadayana para wali-walina Allah, para ulama-ulamana Allah, jadi suhunkeun luluberan barokah karomat syafaat aranjeunna kang ngajising abdi sadayana di dunya sareng di akhirat. Syaulillahi lahumul Fatihah. Alhamdulillah minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil ghafirli amin. Ya Allah, sejang intunana di Fatihah ka sadayana subuh-subuh abdi karuhun-karuhun abdi guru-guru isim abdi Ibu Rama mertua jisim abdi, dulur-dulur jisim abdi, ahli waris barai baraya sareng tatangga jisim abdi, rerencangan-rerencangan jisim abdi, kum sakojalna nu kantos kadamel jasa kasayang ka jisim abdi. Umumna sadayana ahli kubur, mu'minin, mu'minat, muslimin, muslimat di mana bae ayana ya Allah. Mugi Gusti nampi kana iman Islam aranjeunna ya Allah. Mugi Gusti ngalipat gandakeun kana ganjaran amal ibadah aranjeunna. Hapunten segala rupi kaluluputanna caan padanggeun di alam barzah najanteunkeun alam kuburna patamanan-patamanan sorga ila arwahihim syai'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil ghafirli amin. Sok anu tadi teh mampu maos yasin. Maos yasin pada ditalar mangga anu geude ngagunakeun yasin majmu syarif mangga aya kana sasetel deui oge anu bade ngagunakeun HP da ieu mah tos aya dina HP ya diteraskeun tetos maos yasin nyaeta maos ratib hadda tahlil sareng sagala rupina haji kakang mudrika lanjutkeun ieu kang Surat Yasin lima quriatlah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratin mustaqim. Tanzilal Azizir Rahim. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu 'ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adhqani fahum muqmahun. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'ghshaynahum fahum la yubsirun. وَزَوَاهُنَّ عَلَيْهِمَا أَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ إِنَّمَا تُنذِرُ مَنِ اتَّبَعَ الذِّكْرَ وَخَشِيَ الرَّحْمَنَ بِالْغَيْبِ فَبَشِّرْهُ بِمَغْفِرَةٍ وَأَجْرٍ كَرِيمٍ إِنَّا نَحْنُ نُحْيِي الْمَوْتَى وَنَكْتُبُ مَا قَدَّمُوا وَآثَارَهُمْ وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُّبِينٍ. Wadrib lahum mazalan nasabah qariyah idh jaahal mursalun idh arsalna ilaihim musnaimi fakadzabuhuma fa'azzazna bithalithin faqalu inna ilaikum mursalun qalu ma antum illa basharun mithluna wa ma anzala ar-rahmanu min syai'in in antum illa takdzibun. Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursalun wa ma ilaina rabbukum lamursalun. Qalu ta'irukum ma'akum in ghufirtum bal antum qawmun musrifun. Wajaa'a min aqsal madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u al mursalin
اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فضلني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما بهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفق في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون
arjuluhum bima kanu yaksibun. Walau nasya'u laqamasna ala a'inihim fasabaqu as-sirata fa'anna yubsirun. Walau nasya'u lamasakhnahum ala makanatihim famastata'u mudiyyan wala yarji'un. وَمَن نُّعَمِّرْهُ نُنَكِّسْهُ فِي الْخَلْقِ أَفَلَا يَعْقِلُونَ وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ وَمَا يَنبَغِي لَهُ إِنْ هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ وَقُرْآنٌ مُّبِينٌ لِّيُنذِرَ مَن كَانَ حَيًّا وَيَحِقَّ الْقَوْلُ عَلَى الْكَافِرِينَ أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا خَلَقْنَا لَهُم مِّمَّا عَمِلَتْ أَيْدِينَا أَنْعَامًا فَهُمْ لَهَا مَالِكُونَ وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ أَفَلَا يَشْكُرُونَ وَاتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللَّهِ آلِهَةً لَعَلَّهُمْ يُنْصَرُونَ لَا يَسْتَطِيعُونَ نَصْرَهُمْ وَهُمْ لَهُمْ جُنْدٌ مُحْضَرُونَ فَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ إِنَّا نَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ أَوَلَمْ يَرَ الْإِنْسَانُ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ نُطْفَةٍ فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ قُلْ يُحْيِيهَا الَّذِي أَنْشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ الَّذِي جَعَلَ لَكُم مِّنَ الشَّجَرِ الْأَخْضَرِ نَارًا فَإِذَا توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لنا آمين بسم الله الرحمن الرحيم رتيب الحداد أنو بارنتوس كاغونان buku doa-doa Al-Qurdah tiasa dibuka roti bulhadar anu tegaduh tiasa ninggalkan gaduh atanapi tiasa seueur ayeuna aplikasi-aplikasi dina HP roti bulhadar a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim wa ilahukum ilahu wahid لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أرسل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا
yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhta'na rabbana wa la ta'mil 'alayna isran kama hamaltahu 'alal ladhina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa 'ala kulli shay'in qadir la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa 'ala kulli shay'in qadir la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa 'ala kulli shay'in qadir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim rabbana ighfir lana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana ighfir lana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana ighfir lana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد النبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد النبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد النبيا بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام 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 يا
ya dzal jalali wal ikram amitna ala dinil islam ya dzal jalali wal ikram amitna ala dinil islam ya qawiyyu ya matin ikfina syarrul zalimin ya qawiyyu ya matin ikfina syarrul zalimin ya qawiyyu ya matin ikfina syarrul zalimin aslahallahu umural muslimin sarafallahu syarrul madin أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المغضين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المغضين يا علي يا كبير يا علي ilaha illallah la ilaha
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasyarrafa wa karrama man jada wa azzam wa radiyallahu ta'ala an ahli baytihi al-mutahirin wa ashabi al-muhtadin wa tabi'in lahum bi'isanin ila yaumiddin ajma'in. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu